Kenalin nih kopi Pak De, ngenalin kopi asli Garut dari Kamojang, ada dari Cikuray. Tempat buka kami kalau sore jam 16.00 di stasiun rel kereta api Garut, dari jam 16.00 sampai ngantuknya. Pak De Kopi menyediakan beberapa jenis kopi, yaitu ada natural, ada wine, ada sama full wash gitu. Jadi untuk menu tersendiri, menunya kami ada V60, ada kopi tubruk, ada Vietnam drip, sama kopi susu. Kalau pagi-pagi Pak De Kopi nangkringnya di Baru Gantung, Bayongbong, Desa Sukamana, dari jam 6 pagi sampai jam 11. Pipa deh nangkring dulu. Awan ieu mah ukur narima we hungkul. Saya mang naon aku mah, Pak? Teh saya imang, Pak. Ngaran-ngaran ayeuna gemuk 20.000, geucal bawang 11.000. Oh. Oh, ieuna awisnya biaya pemeliharaan ya. Produksi pertanian da, Pak. Ah, keur ngeluh ada cara petani. Paling mana ayeuna panen ieu bawang? Kulan? Paling mana aya nu panen bawang? Teu aya. Teu aya. Kamari mah cenah pararanen keneh. Ari maranom. Ai bagusna kumaha, Pak? Bagusna. Jadi bagus. Si gemuk teh ulawis. Pokona mah kieu mun, Pak. Ari ai kepala abdi mah petani, saimang. Kumaha saimang? Tayana, oh, harga tinggi. Kan ayeuna nya pupuk subsidi dicabut. Teu aya. Kan ayeuna tinggal naon kitu anu non ayeuna nu aya kan perusahaan sanes lah gitu. Kan kebiasaan set A ayeuna minimal 20 tumak, Pak. Abdi lah 20 tumak lah nyanak kata napi 40. 40 tumak lah. Cekap ku 200.000an gemuk 100.000 lah. Kan ayeuna minimal 20 tumak tos 700.000. Kan ayeuna ai kekengingan ai bawang kieu. Sok. Cekap aya di mah ayeuna mahal-mahal oge kada aya pupuk mah. Teh hese petani teh. Nya anu aya teh jadi ge 7.000 teh Pak anu renahna. Cenengkeun ngecal bawang 11.000 teh kabagaran teh Pak ari teh dikolasikeun tanaga sareng kulit teh kana 7.000 kotor kene. 7.000. 7.000 teh kotor kene kotor per kilo. Petani mun per kilo teh. Nya mana teh di oge. Tah ai kapalai petani mah jauh lah ka disubsidi mah. Itu subsidi lah. Jadi naon anu paling tepat apa pangawas pupuk rendah atau harga tinggi? Seimbang we. Itu kada jelas atuh aing ngambil keputusan mah. Aing ngambil keputusan. Ulah di tengah kada jelas kumaha justru keterangan pemerintah mah biasana. Tah abdi oge di nya cap di oge keterangan teh. Tah ai jelasna mah kieu. Ari tinggi mah kan harga tinggi masyarakat tu sanes kabotan mesernya. Mohon berarti pupuk anu ai surabi masih kena pupuk. Pupuk kendalana tina pupuk iya, kan Bang. Mun teu disubsidi mirah gitu masalah nya. Masalah pestisida mah. Masalah pestisida mah pakeun bada saimbang lah gitu. Tidak masalah pupuk. Keur hese Pak awis. Tamih deui penten subsidi naon teh. Keur hese awis. Nah kita mun awis mah aya gitu. Anu jadi kaabotan mah pada jadi kaabotan gemuk subsidi dicabut teu aya. Kan lumpat teh ka swasta. Anu haragana teu kira-kira sakit. Pariye lahan-lahan pribadi. Pribadi. Terus dugikeun ka mana perhutani? Itu we. Asup. Ai perhutani mah aman di dieu nya. Aman, aman. Wah, di dieu mah aya nu hiji muka ge ari mah tanggung walaret. Duka kumaha? Tos tenang bobo lah. Ieu teh parata-rata mun pribadi sapatos bapa geus sabaraha hektar? Pajak. Wah. Enggak teh di rumah saya mah hektar. Hah? Daya nu hektaran. Daya sabaraha? Paling setengah hektar, saparata. 250 tumbak, 500. Mung jadi ge adik. Tadi lumur abdi mah iya abdi mata. Adi mana ka dieu mah namu misah desa gitu. Tah kitu Pak, janten. Siap, siap. Janten naon kitu lah. Jadi ge awis ge anu diperiogikeun tekan set ATS gitu. Teu aya.
nya lupa teh kasuasa. Gemuk teh anu teu kira-kira awisna teh gitu. Aing ngical ayeuna barang petani kan kumaha kosongna? Kosong naik. Seueur ningal abdi dina TV, neme naik meusang sayuran, pakan diburak barik operasi pasar, padahal ieu kumaha yeung ngical kieu teh? Kayaan petani teh kumaha? Tah abdi teh eta. Ai pembeli di pasar. Hayang mirah ai petani pala ngical, pala saimang lah gitu. Tadinya usahakeun teh, Pak. Siap. Sakit tak didi. Ini bebek lagi.